Lain kan? Euy. Mana kamari ka mana? Oi, gaya make batik euy. Terus tuh undangan dong. Tuh undangan. Weh, mantap. Makan enak atuh. Makan enak. Oh. Tapi sial euy. Aya sialan oge di. Sial. Heeh. Nah, make jeung sial. Pan kieu kemarin teh prasmanan euy. Heeh. Ngantri. Heeh. Nyodok sangu, sayuran, sate, lauk. Terakhir nyokot daging. Cah itu euy, aya daging bodong. Oh, ibu cokot kurang teh. Mantap atuh. Oh, beres ieu. Indit, diuk kurang teh nya. Heeh. Am sangu pas am daging, Heeh. anjir, teuas. Oh. Aya si horeng, laja lain daging. Aduh, aing. Anjir. Ampun eta. Oh, ya, laja. Aing suka teh daging. Ah. Heeh. Lain ngomong-ngomong soal makan enak mah heuh. Urang teh cenah dahar teh kudu 4 sehat 5 sempurna. Ian kitu teu bendahar? Hah? Kok kasih ditanya teh? 4 sehat 5 sempurna. Heeh. Ian mah henteu kitu, Ian mah 4 sehat 5 seubeuh nen. 4 sehat 5 seubeuh. Heeh. Urang mah lain kitu. Kumaha tuh maneh? 4 sehat 5 miliar. Anjir. Aduh, mantap 5 miliar mah euy. Lain teu karasa waktu teh heuh geus trek pergantian tahun deui. Heuh nya euy. Tereh tahun barunya. Heeh. Oh, tuh. Liburan teh ente? Nyaho atuh liburan kan urang mah kamari ka. Arek liburan ke mana? Ka naon pelabuhan lah. Ke pantai? Oh, healing atuh healing. Arek naon ke pantai teh? Ame ieu menghilangkan stres nen. Oh, jadi jadi ulin teh keur ngalehkeun stres. Oh, atuh. Urang moal ulin berarti. Make jeung moal ulin. Da urang mah henteu stres. Aduh. Lain ngomong-ngomong eta di pelabuhan teh rek naon gitu, ngorek naon di pelabuhan teh atuh jeung aduh paburu-buru ka laut eta. Ah, biasa pan di pelabuhan mah aya ieu nih ngan keusik nih. Ah, di pantai mah ngoprek keusik atuh nen aya moal neh. Di pantai ngoprek keusik. Heeh, ngoprek. Atuh jauh-jauh teuing mah ngoprek keusik mah atuh. Di Madral ge loba keusik mah. Oh, nya euy poho. Lain arek ulin malam tahun baruan ka laut teh, emang boga duit? Ya boga tuh nen. Duit mah. Boga ti mana segitu nganggur ente mah. Tinggal nyokot, tidak dompet kolot pao. Sakitu maneh mah minang kanyahoan teh cokot-cokot kanu eta pan mah mah teh geus berjanji moal sakali-kali deui nyokot duit ti dompet kolot teh. Kumaha lamun kanyahoan deui geura he. Nya tuh lamun kanyahoan deui mah tinggal ngenta hampura deui we janji deui ka kolot.